Sanarieun ieu si Haji. Eueuh. Kalima. Ih, aneh aing. Ih, keur naon jeung Jaya Haji dieu? Eh, majing sorangan mah kapan ngajak nungguan kadu kana aing. Iya dong meletik bejing ceuli ieu. Iya dong meletik beta ceuli eta. Meletik bae topi modern ieu, anti panas, anti hujan, anti badai. Iya. Tah dia, lamun panas ji ieu dikieukeun kitu tah. Ah, jadi Oh lamun panas sikeun heuh jeung nutupan conge eta. Ih, gagabah bae nutupan conge, bae ngomong congen ge henteu aing. Ieu mah kieu tah, ieu ngaranna topi Eropa dia nyaho teu, moal anu bogaeun ngan aing doang. Eh, asal bae. Lanjut. Naon jeung? Keur nungguan kadu. Eh, kapan jana sorangan ngajak nungguan kadu? Majing. Meutis cangkudu, di mana meutis cangkuduna? Oh, aing resep tak kerap meutis cangkudu eta. Eta barang dahar nu ngeunah mah, ubar ongkoh eta cangkudu mah. Kan ubar nirisan kan ubar tetek bengek eta. Ih, jadi aja kadenge jeung tadi jadi ceuli. Aya congen tutupan kadenge jeung aing ngomong cangkudu. Ah, pusing aing. Jadah doang.